Nyarios keluhan. Ya, keluhan. Sagala ya keluhan abi. Ya. Temumpung tadinya masuk ke tidak niat tongki berobat. Mohon. Nya sok atuh urang sakarikanan di ubaran gitu. Sok anjeunna teh. Dari teh sok nyeri papang, sok nyeri nu kieu ka dieu. Buka we lancinganna cenah urang ubaran gitu nya sakarikanan urang parios. Sora abi teh alim dok izin ceng kitu nya teh enak ku dokter, ku abi teh enak. Bukan kitu mah aya asisten kitu nya istri tawa kumaha didamping gitu. Abi oge meureunana moal ieu teuing. Moal era teuing. Nah, ari ieu mah kan berdua. Santeuna berdua sanes mumprim lah. Iya. Teu puguh we raraosan teh gitu alim, tapi anjeunna aya unsur paksa we lah. Biasa teh naon cenah datos biasa meureun kitu dokter mah. Dipikir abi teh kieu pamunten meureunana di bidang ahli kandungan ongko meureun anjeunna so abi teh kitu nya. Ngaran-ngaran dokter mah geuning biasa sagala tos biasa meureun. Nya abi teh nurut dibuka lancingan gitu dibuka. Da anjeunna teh tos maksa teh. Tos nyebatkeun alim abi oge. Terus kitu mah calik abi teh terus dibuka ya terus dibuka. Anu muka rancen anjeunna atawa eta? Eta. Terus dikumahakeun tah? Terus kitu mah sarung tangan anjeunna teh. Ya. Terus diparios ieu terus dipegang ieu. Mau terus ditelosok ieu. Terus abi ngajogo. Terus cenah ibu nagog. Nya ieu kieu kieu tah. Oh, posisi kitu. Terus pas bugil gitu. Oh. Telanjang. Oh. Itu eta sarung anjeunna teh rileks cenah tenang gitu. Anjeunna nganggo sarung? Nya anjeunna teh. Oh, sarung tangan. Ya. Dilebetkeun ka nu ya abi teh. Tanganna teh. Tanganna teh. Kan ngome gitu. Heeh, gitu ka lebet, gitu. Intina mah diperiksa we pamunten gitu abi teh, gitu nya cek anjeunna mah tapi kanu hate abi kita enak gitu. Asa aneh gitu. Asa aneh dan namanya ku dokter kandungan ge kan teh kitu, maksud abi teh da abi kan tos kan ka dokter kandungan. Kita aya izin ti suami, maksudna diantar ku suami, terus aya asisten apa nama itu wajar we harita mah, kitu nya bisa 24 jam eta mah abi teh. Terus kitu nya cak kita antos dok, ali mah ari tos enak ibu dokter izin, sing tos panas tos teurik, soal abi teh da diorek kan. Ulah seberapa menit kira-kira teh ngomena? Lumayan malahan mah abi teh nyebatkeun tos teh anjeunna teh acan cenah teh acan beres, soal anjeunna teh sok we cenah ge ibu sing tenang rileks cenah ge santai. Upami bebere dikaluarkeun sperma cenah kaluarkeun we kitu nyebatna teh. Mulai tegang makin tegang kan abi teh. Harus deui anjeunna teh cenah bade upami menuju hubungan suami istri sok saheula cenah anu keluar gitu. Suami apa ibu terus cenah ge upami uwihna si bapak sok sabaraha sasi sakali hubunganna sok sabaraha kali meureunna kitu tiap penak teh. Urang anjeunna teh sambil mah abi mah acan dilancingan bobo nya keneh gitu. Abi eta cinta emang teu wajar mungkin teh. Aya abi teh nya sieun kitu pasien kumaha dan ninggal ka ditu geuning-geuning digusur teh kumaha ka ruangan deui kitu di loga hala kitu intina mah tos emutan teh tos ka mana kitu abi teh. Terus kitu teh antos we dok cinta izin abi teh gugah kitu nya dilancingan. Izin sing teh teh kieu sing teh tos peuli tos panas. Tapi napa si dokter teh tos lain kumaha sih ningali ucing ningali tulang lah meureun. Tinggal abi teh kan nganggo masker. Tidak amal udah sareng abi teh nyari sareng abi teh bari nalenudah lah kumaha kitu nya benten we lah kitu benten. Hate abi oge benten gitu. Leuasna mah kitu abi oge. Keur mah kan abi teh ngalira ibaratna teh aya saksi gitu teh aya nu nganter, terus teh aya di pasien terus uy aya oge suami istri gitu. Terus we terus beres kali kan kitu anjeunna teh nulis resep gitu. Bari sambil anjeunna teh berada leuwas ongko kitu nya. Biasa bukan nyari privasi abi sebagai dokter kitu nya anjeunna teh. Abi mah terus ieu we terus kudu pembahasan atos eta anjeunna teh nyerat kitu abi mau kitu keluar kere cenah ieu mah gitu. Tuh pegawena kang tanu ka anjeunna nyampeun mana pas sambil ngomong obat di luar. Terus eta aya kurunyung apa beres ngadeuna kan ieu obatna ieu gitu bayar gitu keluar we abi teh terus ka warung nu kayu pabrik ini Pak tadinya. Cari keluar alami. Suka heran. Nya. Teteh cing teh ngirim salib cing kitu. Terus salib teh kita acan izin desa pas abi salib teh. Terus suami nami ngirim salib cing teh ieu mama terus mun kan jajan sarapan abi teh ngadami ngadege gitu teh sampean. Luas gitu. Salah teh teh cing teh bener teh soal abi mari sampai abi dan nemean kitu nya abi teh varios rugi ka kitu gitu nya.
berobat kadinya terus seberapa kali tapi kan ku istri ayeuna ku kamu teh gitu. Terus sing teh ieu teh wajar teh sing teh marios ka urang teh kieu-kieu gitu. Terus ngobrol sareng si teh teh sing teh abi mah terus berobat kadinya sing harusin sing teh pami itu teh rumah sakit teh sing terus kenal teh sareng pegawena atau tugasna gitu ya. Itu cenah da tertutup saur si teh eta teh. Abi oge teu kenal teu terang. Anu di warung teh. Ya, jabat kan cenah ge pasien oge bagi nu salin teh beunang di etang panginten da sok sepi wae geuning Pak. Jadinya teh abi teh makin reuwas da keras cerita kitu-kitu teh. Si teh eta ge reuwaseun cenah naha obat beugi ka kitu meureun eta mah pelecehan atuh cenah kitu saur si teh eta teh. Eta bercerita ka anu gaduh warung. Nya. Tapi sanes nu garuna anjeunna mah damel eta teh warung pakuwu soalna teh mantan kuwu. Pabrik. Oh, iya. Ternyata eta oge si teteh eta teh masih aya turunan ti Parakan. Wargi sareng nya tiga tetangga abi cerita anjeunna cerita. Kenal teh cenah teteh ka mah anu berarti kitu nya. Sakurang kana racakeun sur abi teh malah sareng putrana rerencangan sur abi teh nya ngobrol lumayan abi teh di warung ada reuwas keneh kitu terus ngantosan angkot teh kami terus gitu Lah eta bade wih kita teh. bade uwi tapi caroge teh aya nga-WA cenah sakantenan can waos abi teh ka caroge teh terus nelponan anjeunna teh terus nga-WA meureun aya kontak batin ka ditu meureun aya naon teu enak rasa meureun kitu nya abi mah cing teh nuju berobat cing kitu nya ya ka mana berobatna sareng saha nya dijelaskeun terus gitu sakantenan cenah meser non super sanes super nah super nya sakantenan sareng Repanol ya bubuhan digigit ku kucing dari ieu paminta dikasih mohon. Di TK apotek heula Firdaus aditu. Terus eta mah we kitu nya terus eta mah terus walaupun emutan mah terus ka mana we cuman regreg nama aya angkot teh kitu batur urang kitu nya. Anu angkot Mang Amir ti payun teh. Rugi kan ka bumi asal itu asal henteu mah oge ti kulon. Luas. Ieu teh bener teh urang teh hirup keneh kitu nya bising dikunaonan abi teh kitu. Lah kulantaran waktu pemeriksaan ngerasa aneh. Nya. Eta sabaraha jam dari awal datang sampai akhir? Ade unggul. Aya anu dongkap suami istri ge terus anu ieu ti payun. Eta sabaraha jam pemeriksaan? Sabaraha jam? Sabaraha jam? Lumayan rada. Da teu nantos eta ieu. Angkat di bumi teh 6:30, eueuh teh jam 8 langkung. Eueuh teh. Da Tekan ku abi di berhenti telepon. heula di warung kan lambi di warung dari was teh. Pokona mah lumayan lah diperiksa ku dokter eta lumayan dalami. Aya sajam perasaan. Da terus ngebleng. Ngebleng. Luas teh. Da eta oge upami abi teu nyebatkeun entos mah terus ateus teu kiat alim kitu nya tos panas meureun masih keneh kitu ku anjeunna tos peurih kan kitu oleh ku anjeunna gitu. Rahim meureun bikin lah kitu mah tos abi oge da aya abi mah kan judulna niat berobat hoyong damang nya di kitu kieu ge meureun ku dokter kitu nya ai sugan teh da moal keterlaluan maksudna eta mah teh wajar we kitu maksud abi teh sebagai pasien abi asa teu wajar kitu teu narima kitu Pak begikeun mah kitu. Eta selama menjadi ibu memeriksakan ke dokter pernah tidak melakukan seperti itu pemeriksaan? Jadi pemeriksaan seperti itu baru kali ini. Oh. Soalnya ku dokter kandungan abi kantos ka dokter kandungan teu rugi ka kitu. Ku ahli kandungan oge eta tidak pernah seperti itu. Aya izin. Aya izin. Ka caroge izin ka abi mah tos puguh eta ge sih sekali doang nyebat punten sekali doang tapi eta oge. Di ka ditu mah abi tos nyebut alin tos kumaha teh teu. Kumaha kitu anya teh kalatan seakan akar siga nu nafsu gitu. Kalau nafsu nya itu. Siga nu nafsu. Tapi da menurut abi mah teu wajar emang kira abi teh kieu kan abi ngomong sweater dilebet kaos. Manawi teh bade di bukana sweater doang kan dilebet aya kaos Ya. gitu nya. Bade kitu lah gitu di luar kaos kan tos tipis. Ya. Ieu mah kodok deui gitu. Sampai nyentuh Nya. kulit. Kita sok enak kan soalnya teh. Kenapa cing pami ka tiisan teh gitu nya napas teh ngarengan teh ponok gitu soalnya teh gitu. Duka tah maksudna meureun apa mentaliti apa mah duka tapi namean lah abi mah kitu di parios itu walaupun ku dokter ahli sababaraha hiji kitu nya. Da sakit teh berobat teh sanes sakali wae. Sakit teh aku eta mah atuh wajar we. Ku luasna mah. Tapi masih sabenerna mah banyak alim memperpanjang. Cek harapan eta teh. Bilih aya di korban lain kitu nya. Terus harinya gitu abi mah sebagai perempuan pilih
lain memperjuangkan dirinya lira lah intinya Betul, mah. betul. Yang memperjuangkan perempuan anu lain gitu Iya. sanes gitu. Jadi sanasib sareng abdi gitu ari abdi mah. Jadi harapan teh aya ya, harapan teh Ya seperti aya itu. efek jerak gitu ya abdi mah ka dokterna misalnya lamun anjeunna salah gitu. Tapi Iya. gimana lagi pasti mal mana aya sih malingnya Pak pas Iya. ngaku moang berenang gitu. Betul. Tapi da abdi mah waras niat abdi ti bumi hoyong damai gitu nya bade berobat gitu. Tapi pelayanan didinya anu diterima ku abdi henteu ieu ka diri abdi lah gitunya. Intina mah dilecehkeun lah ku abdi teh sebagai perempuan teh gitu. Walaupun abdi tos nyebat alim teh gitu kok maksa wae kan eta mah hak abdi kalau teh da tos nyebat alim mah tos wae Tidak boleh memaksa teh kalau memaksa. Kumaha deui aya suami nama. Aya teh mah geus sugan kieu anjeunna teh sok ibu telepon heula si bapak ukeun izin tah kumaha teu awal manggil asistena gitunya dan henteu teh ge di masa kamar teh duaan urang jadi aya setan teh atuh nepi kumaha upami anu ieu mah ku abdi mah kurawasna mah aya ucapan sok ibu relax santai tegang sok upami bade dikeluarkeun spermana keluarkeun kan seolah-olah ngajak ka abdi teh gitunya supaya merangsang abdi mah boro-boro emot kadinya awak oge teu ngareunah ibaratna dan teu sehat teh ya gitu luasna mah coba mahanya Pak eta kan pribadi maksud abdi teh pribadi dokter kandungan oge nya ka abdi piwarang ngaluarkeun sperma abdi tawa caroge abdi ku caroge di ruangan kapungkur saksian. teu aya anjeunna urang ngumpul berdua misalnya dah hoyong diperiksa air sperma gitu ieu mah nah mun hoyong diperiksa air sperma tapi ku anjeunna ngalakukeun kudu dikaluarkeun gitu abdi itu cerita mah abdi teh mah luas aneh gitu anehan Jadi harapan teh terakhir hoyongna. hoyongna Anya. abdi dan oge wajar teu pemeriksaan kieu nya dokter ka pasena sok abdi teh gitu ya naros ka bidan teh bobohan bidan mana di dinas kesehatan lah kitunya wajar teu cing teu wajar kan sok itu pemurugikeun kedah ngaluarkeun sperma mah gitu eta mah cenah hak ibu bade diteraskeun adat nahan kapayun bari mah da aya di pisuma soalna teh terus teu aya lecet intina mah teu aya bukti welah kitu Pak sareng teu aya saksi tapi cenah pami bade ibu kapayun mah mangga hak ibu da ibu anu teu ngeunahna panginten Terus setelah itu eta kapan melakukan pelaporan ke polsek? kemarin di Sabtu Langsung. habis disi pisum teh kan Eta nah teh ku bapak polisi kadiana teh anjeun kadiana heula ka polisi teh ngalaporkeun teh bidan ngalaporkeun teh bidan Pak, tolong ceritakan kronologi pasien pertama kali masuk sampai terakhir. Iya, udah. Jadi pasien datang pertama kali berobat. Nah, terus setelah itu saya tanya keluhannya apa aja. Nah, setelah nanya keluhan, saya minta persetujuan untuk melakukan pemeriksaan lanjutan. Nah, setelah saya bertanya gitu, kan saya tanya, Bu, bersedia nggak? Bolehkah saya melakukan pemeriksaan? Nah, si pasien menjawab, boleh dok. Ya udah. Nah, dengan persetujuan tersebut, saya memakai sarung tangan. Terus saat si pasien pun, contohnya nih, membuka celananya ataupun memakai celananya, saya membelakangin si pasien dan niat dan tujuan saya tidak ada yang aneh-aneh, itu aja. Itu. Pertama kali kan Bapak dokter itu memeriksa bagian atas. Apakah dibuka baju atau bagaimana, Dok? Tidak dibuka baju, Bapak. Terus untuk memasukkan stetoskop itu di atas baju atau dimasukkan tangan ke bawah? Dari kan bajunya tebal. Nah, saat tebal itu kan otomatis yang didengar auskultasi itu kan suara paru-paru. Nah, kalau dari luar aja atau sedangkan pakaiannya dia kan tebal, saya tidak mendengarkan suara paru-paru kalau dari luar aja karena pakaiannya tebal gitu. Nah, saya masukkan membran stetoskopnya itu tidak terkena ataupun kalaupun terkena saya minta izin, minta maaf. Bu, permisi, punten, maaf. Itu. Terus saya pindahin lagi ke paru-paru kanan atau kiri kan dengan ucapan, Bu, permisi, maaf. Itu. Dan saya tidak terlepas mengucapkan permohonan maaf. Itu. Jadi tidak ada unsur memaksa. Tidak ada unsur memaksa. Itu, Bapak. Saya melakukan prosedur pemeriksaan
dengan ucapan punten, permisi, maaf. Itu. Jadi setelah diizinkan Pak Dokter untuk melakukan teleskop dari bawah. Stetoskop. Stetoskop bawah dari sini menyentuh kulit. Tapi saya bilang permisi ya Bu, punten ya Bu, maaf ya Bu. Itu. Iya. Lalu si pasien itu kan mengutarakan ada keluhan lain di bagian perut. Terus apa yang dokter lakukan? Ya kan tadi saya ngomong minta persetujuan dari si pasien, Bu, bolehkah saya melakukan pemeriksaan lanjutan? Si pasien juga mengatakan, menjawab, boleh dok. Ya udah, pemeriksaan kan tidak akan berlanjut kalau si pasien tidak setuju, gitu, dan tidak ada unsur pemaksaan. Lalu dibukalah celana pasien. Saat si pasien membuka celana, saya tidak langsung melihat, saya memakai handscoon sambil membelakangin. Itu. Siapa yang membuka celana? Si pasien, bukan saya. Di dalam ruangan ada siapa saja? Kebetulan si pasien datang sendirian. Dokter ada pendamping? Pendamping kebetulan nggak ada. Itu. Jadi dokter berdua dengan pasien? Nah, yang dikatakan, kalau seandainya dia mengatakan pelecehan, saya pasti membeberkan privasi dia ke publik, kan Bapak? Ya. Sedangkan si pintu pemeriksaan tertutup, jadi tidak ada yang tahu tentang privasi dia. Itu antara privasi dokter dengan pasien. Itu pertama. Terus dilakukan pemeriksaan itu bukan tanpa paksaan, tapi berdasarkan persetujuan dari pasien. Kalaupun pasien tidak setuju, tidak bakalan mungkin terjadi pemeriksaan. Itu Bapak. Setelah dibuka celana, apa yang dokter lakukan? Ya saya lihat tanda-tanda kelainannya apa aja. Itu. Apa menurut pengakuan diduga Bapak melakukan memasukkan jari? Ya, itu untuk mengetahui apakah ada kista atau tidak. Gitu Bapak. Apakah memang itulah prosedurnya? Iya, memang Bapak. Pak Dokter ahli dalam? Dokter umum itu bisa mengetahui semuanya Bapak. Jadi Bapak selama pemeriksaan sudah sesuai prosedur? Selama pemeriksaan menurut Bapak? Menurut saya pribadi, selama pemeriksaan saya sudah sesuai prosedur. Saya memakai handscoon, saya meminta persetujuan sama pasien, terus saya memakai gel dengan tujuan biar menghindari dari bakteri atau mensterilisasikan. Itu Bapak. Jadi betul Pak Dokter memasukkan jari ke dalam untuk memeriksa apakah ada kista atau tidak, kista Wagner atau kista itu Bartoli. Itu. Jadi udah betul memberikan pelayanan secara maksimal. Sudah betul. Dan saya melakukan pemeriksaan itu atas persetujuan pasien, itu bukan tanpa paksaan. Nah, saat si pasien mengatakan sakit, saya berhentikan. Terus saya tanya, sakit lagi Bu? Sakit dok, saya berhentikan. Nah, disitulah berhenti pemeriksaan. Tidak ada pemaksaan. Gitu Bapak. Ya. Berarti Pak Dokter selama pemeriksaan sudah sesuai prosedur? Sesuai prosedur, tidak ada yang aneh-aneh. Berapa lama Pak Dokter pemeriksaan terhadap si pasien? Enggak lihat waktu Pak. Kira-kira enggak lihat waktu. Ya. Karena kalau saya bekerja saya nggak melihat jam, nggak melihat waktu. Dan saya tidak ada membandingkan pasien BPJS ataupun pasien umum, saya tidak ada membandingkan, semua rata. Karena masyarakat perlu keramah tamahan seorang dokter. Itu. Mau itu BPJS, mau itu umum, itu tugasnya dokter ngasih edukasi, ngasih keramah tamahan. Itu Bapak. Jadi kalau Bapak menanyakan berapa lama waktu, saya tidak tahu dan tidak bisa memprediksi. Intinya saya di dalam ruangan, saya tidak ada macam-macam, saya tidak ada yang aneh-aneh. Di situ niat saya baik, terus niat saya menolong, dan saya juga meminta persetujuan dari si pasien. Tidak ada pemaksaan. Itu.